Diajar aksara Sunda. Bagian rarangken. Katilu, rarangken anu ditulis sajajar jeung aksara ngalagena. Hiji, paneleng. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun ngarobah sora A jadi E, nulisna kencaeun aksara ngalagena. Contona tina K jadi Ke. Kela, hese, cabe, bahe. Kadua, panolong. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun ngarobah sora A jadi O, nulisna katuhun aksara ngalagena. Contona tina K jadi Ko. Kosong, songsong, baso, poho. Katilu, pamingkal. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun nambahan sora iya dina aksara dasar anu sakaligus ngaleungitkeun sora vokal aksara dasar anu dilarapanana sarta bisa robah sora vokalna gumantung rarangken vokalisasi anu dilarapkeun atawa dipakena. Contona tina K jadi Kia. Musyawarah, syawal, syukur, isya. Kaopat, pangwisad. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun nambahan sora H dina aksara ngalagena. Contona tina K jadi Kah. Abah, salah, subuh, runtah. Kalima, pamaeh. Nyaeta rarangken anu gunana pikeun ngaleungitkeun sora vokal dina aksara ngalagena. Contona tina K jadi Ek. Jarak, koropak, hirup, lawas.